Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin. Summa tafakkar al-ana fi bukai ahli natras tapakuran ku anjeun ayeuna mah perihal ceurikna ahli neraka. Renung kurang. Tinggal rorowok cina ahli neraka teh. Wasyahikihin jeung ayeuna jeritana ahli nar waduahim sareng ayeuna sasawarana ahli nar bil wail wasubur kalawan aduh cilaka baina dalika yusallatu alaihim haisuna eta madgur eta yusallatu alaihim eta si dalik teh siksa nu bieu teh di kawasakeun maksudna teh ditimpakeun alaihim ka heureuna di awali ilkoi himpinar dina kalawaktos awal dijerumus kena ahli nar kana naraka diasuk ke naraka mah wah kukuakan naraka aduh-aduhan cara leri kala Rasulullah SAW terus ngadau kancing Rasulullah SAW yuta bi jahannam yauma idin jadi naraka dah jahannam teh bakal didatangkan di poe kiamat. Lah sapuna alfi zaman eta jahanam teh ngagaduhan 70.000 kadali. Atanapi kali maksudna teh. 70 kali 70 nang kali teh. Susukan. 70 susukan. Micik orang meureun jurang meureun. Min kulli zaman min sapuna alfi malak sajurangna dina bogaan 70 malaikat dijaga ku 70 malaikat. Wa qala Anas qala Rasulullah SAW ngadawu ayeuna sahabat Anas terus ngadawu kanjing Rasulullah SAW yursalu ala ahli nar al-buka diutus dikirim ka ahli neraka teno al-buka ucirik dicincirikan jenata ahli neraka teh disiksa. Wayakuna cara rerik alunar hatta tan kotia dumuhu sehingga ayat ting para regat non ademuhu pirang-pirang cisot ca nepikin ka mengucurkan meneteskan air mata sumayakuna teras cara rerik itu alunar adama geti selain mengeluarkan air mata mengeluarkan air darah hatta yuropi wujuhin sehingga katempo itu dan tetina ayana benget-benget nah alunar kahyatil uhdudi seperti tingkah na ayana parit gitu juga solokan ngalocor golontor ketina ge laukur silat pihak asap nu lamun mahdi lepas dilesotkan pihak nah itu dumunan asap pun parah ulajar pasti berjalan itu supun kapal bakal ayeuna berlayar eta tina cipanon geti wa madama yudanu lahu mamadama dina salagina langgeng eta yudanu di dina non lahum ketu alunar pil buka tina cerik wa syaik sir mujra cerik wa syapil sarang ayeuna kegorokan wa dawa sarang ayeuna sasauran wa wail wa subur sarang ayeuna aduh karuksakan wa subur tegisna aduh karuksakan palaum pihin mustar wahun palaum ayah kata tukar ahluna pihin itu ada apa mustarwihun ari tempat ayana istirahat. Walakinau tetapina itu alunar eta yumna una aidon min dalik dicegah alunar deui tina itu mustarwihun. Jadi waktu tempat keur istirahat terus dijeritan terus dicurik. Sugan nyempai heula siksa. Harus eueuh preang. Kala mama bin Ka'ab ngadau mama bin Ka'ab di ahli neraka khamsu da'wa. Keur ahli neraka teh aya 5 doa
yujibuhumullah azza wa jalla fi arba'an mana Allah ngijabah doa anak ahlun nar teh tilu opat banget paida kanat al khamisah lam yatakalamu badaha nalikana ayeuna dua kalimat mah lam yatakalamu eta ahli neraka teu bisa ngomong sabadan eta nu doa anu kalimat mah sabadan salawasna ya kuluna ngaromong aluna teh robbana amattana isnataini wa ahyaitana isnatain du gusti gusti tetos ngamotan kami dua kali ngahirupan kami dua kali pak tarop nabi dudubina kami ayeuna mah ngaku karena dosa-dosa kami pahal ilah huruji min sabil nah ayah jalan keluar ke kami wayakulullah ta'ala makaloh ta'ala ngadauh mujiban lahum tingkah nangat jawab eta aluna dalikum bi'annahu idadu iyallahu wahdah kapartum wa yusrok bihi tu'minu dalikum tahayata kitus kit aranjen kitu teh eta bi'annahu karena sesuna kalakuan idadu iyallahu wahdah tatkalana Allah di ayana kitu hidatnya diajak lah diajak sa Allah Allah wadau saya Allah eta mah tek mata maraneh kitu teh diajak ka jalan Allah nauikeun Allah kapartum kararapur aranjeun kabeh wa yusrok bihi jeung lamun wa yusrok jeung ayeuna lamun dimusyrikeun wa yusrok jeung dimusyrikeun naon bihi kalawan Allah tuk minu mangkang iman keun aranjeun kabeh fal hukmu lillahi aliyyi mangka ari ayeuna hukum eta aliyyi tetep pikeun Allah nu maluhur maha al-kabir maha agung Gofir surat Gofir 11-12 sumaya kutus ngadau hayana ahlun nar Rabbana absurna wa sami'na parji'na na'mal sholihan duh pangeran kami kami tos ningal kami tos nguping laras sinain ajaran gusti teh agama Islam teh parji'na atuwih kendui kami teh gusti na'mal sholihan kami rek beramal soleh Wajibuhumullahu ta'ala makaloh ta'ala menjawab ke ahlun nar awalam takunu aksamtum min qablu ma'lakum min zawal awalam takunu aksamtum nah kaula tekantos awalam takuna hantu ayah aranya kabeh ta'ayta aksamtum sumpah aranya kabeh pan maraneh kabeh telain gesumpah sekurang min qablu samemeh poe kiamah ma'lakum min zawal tegisna aranya kabeh teh min jawal malakum ma mazawal moal ayana lengit pan mana yang lain bisa rupa bahwa moal rusak moal maut moal siksa Ibrahim opat opat paya kudu nama kengadawu itu aluna Rabbana arizna na'mal solehan gairal ladhi kunna na'maduh pangeran kami mugi ayana kami ngeluarkan gusti ke kami kami rek beramal soleh gairal ladhi kunna na'mal nyata amalan anu lain amalan nu kantos kami beramal abi mah cenah mami gawe deui kekupuran rek iman rek amal saleh ibadah ka Gusti fayujibuhumullahu maka Allah telah ngejawab ka alun nar awalan mu'ammirkum ma yatazakkaru fi iman tadakkaru wajakum nadir paduku pamali dolimina minna sirawalam mu'ammirkum nahante manjangkeun umur kami ka aranjeun kabeh madina jaman yatadzakkaru anu ayeuna ngarap bisa ngarap pitutur pihina eta mah saha manjalma tadzakkaru anu ayeuna kitu ingat atanapi mikir eta aman emang marah teu dibare umur baheula cenah kalau waktu sejama-jama berpikir ayana makaikan pikiranana pakai ibadah kakaulah kan mare-mare pas lahir zaman harita wajah akum jeng datang ke raja karan kabeh non anna diru peringatan emang kedatang peringatan rasul-rasul kitab-kitab para ulama
bajuku ngeresakin kuaranjen kabeh pamali dolim inamin nasir mangka kerja majalul dolim mamin nasir teayan bakal nulungan. Patir 37 sumaya kuluna robbana golabat alaina syikwatuna wakunna qauman dolim. Duh pangeran kami isnalindih ka kami teh naun syikwatuna cilakana kami wakunna qauman dolim jeung kabuktosan kami teh kaum kaum sarasar. Robbana ahrizna duh pangeran abdi sadaya mugi Gusti ngaluarkeun ka kami min hati tunar pain udna paina dolimun. Sesna lamun ayana dibalikin kami paina dolimun maka kami kalbetin jaman ayana dolim kabeh. Payujibumullah ta'ala maka Allah ngejawab ke itu aluna isa ubiha wala tukar limun isa u cicing barihina. Cicing barihina rengkeng ngis ngejar aduk cikuran rasakin kadinya cikuran pihak itu jahanam wala tukar limun tongsok ngaromong marane kami jara rampes ya. Al-Mu'min 108. Fala ya takalmuna badah tamatak doa ieu teu dijabah. Teu bisa ngaromong aluna sabadana itu yujibuhumullah abadan salawasna. Dalika ta itu la ya takalmun teh eta goya kusidati andap puncak kacida ayeuna banget siksa. Qala Malik bin Anas padahal anu qala Zaid bin Aslam fi qalitala sawa'un alaina ajazina am sabarna malana min mais sawa'un iku podo bae sarua bae alaina keur kami ajazina rek kami ayeuna ngarasula ngeluh am sabarna tetepi sabar malana min hasis mais malana teu aya lan pikeun kami min mais dina tempat pangungsian tempat melarikan diri geus ngamohon geus ngeluh aduh Gusti tolong wah sugan disalametkeun teu ah sugan cina ayeuna aya eureuna cenah siksa teh anak ini siksa. Ibrahim Bahiji kola ngadawuh ayeuna itu Zaid bin Aslam sobaru miatas sana sumajajamu miatas sana sobaru sumasobaru miatas sana eta ahluna teh sarabar 100 tahun ngarasula 100 tahun salabar deui 100 tahun anger tapi ayeuna disiksa. Simakolo terus ngadal alunan sawaun alaina ajazin am sabarna. Wa qala sallam yu ta bil roti ya mal kiamat. Oke si mate bakal ditanjur bae kiamat. Kana hu kabsun amlah saolah-olah eta mate hiji domba anu ayeuna kitu bodas campur hideung hitam putih. Terupakeun hiji domba warna ayeuna bodas kahideung-hideungan eta loreng cikuna payat bahu bayan ajar nah wanar eta si mawatea dipencit antara surga di neraka wayukol dihucap ya ahla jannah huludun bila maut wa ya ahla nar huludun bila maut hai ahli surga huludun bila maut hai antum huludun bila maut arali anjun kabete eta bakal langgeng moal maut maut. Hei ahli neraka ada juga berarti bakalan ke mual maut maut. Jadi ini wali Hasan kola i ayana Said Hasan nusung ada oke ya rujuk minanar rujuk lu ayah hijau lagi keluar di neraka padahal di alin sebenarnya 1000 tahun walai tani kutu dalika rujuk atuh mudah-mudahan lu etanu lalaki kawar di neraka terakhir dipindahkan ke surga teh kutu dalika rujuk nyetan kaulah eta lalaki teh. Nya ge aya nu 1000 taun dikaluarkeun teu langgeng kholidina ka surga. Eta. Waru iya Hasan sosok jalisa.